Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan la bulugha limuntaha wa ashkuruhu syukra abdin talaba min rabbihil ridha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Ayyuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung dipayun urang sasarangan manjatkeun puja kalih puji ka zat ilahi rabbi anu mana nikmat sareng rahmatna anu diwuhkeun ka urang sadaya anu teu kinten seueurna ieu. Mudah-mudahan janten jembatan emas kanggo ngaraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Sholawat kali salam mudah-mudahan diguntur madukeun ka paduka alam habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, para tabi'in, itba'i tabi'in. Mudah-mudahan urang sadaya kaangkeun umat anu mutabaah ka mantenna. Amin ya rabbal alamin. Ibu, bapak, dina kesempatan ayeuna masih keneh suasana Idul Fitri panginten dalem tepang pribadi sakalih nama sareng ibu bapak sabada sasi siam Ramadan kamari anu alhamdulillah urang sadayana tiasa ngalangkungan eta Ramadan anu pinungku hikmah. Mudah-mudahan barokah. Amin ya rabbal. Dina suasana Idul Fitri ya secara pribados ogenya sadayana we urang bener-bener dugikeun natanapi urang buktikeun disebut Idul Fitri lebaran dina tahun ieu anu leres nyandak perubahan anu langkung sae. Salah sawios keur ngahontal kana kautamian Idul Fitri sesuai sareng filosofi kupat di ditu mah. Ciawi mah daya kupat itu. Kupat teh menurut filosofi nama ngarsa ngaku lepat gitu. Ngaku lepat khususna pribados anu tukang sahur pribados mah ka ibu-ibu bapak-bapak tinantos lepat nanti seueur pisan ka ibu ka bapak sadayana. Mudah-mudahan dina kesempatan ieu pribados ngaturkeun panginten kakurangan sareng kalangkungan pribados pamugi bapak-bapak kersa, ibu-ibu kersa ngamaklumna, ngamaklumna ngahapunten. Pribados mah ka ibu-ibu bapak geus moal keur disuruhkeun deui ti ibu ti bapak dan ibu bapak dosa naon ka pribados jigana teh ngan pilih maka urang silih bebaskeun. Jangan pribados ka ibu bapak seueur pisan kinten-kinten bade ngahapunten ibu. Bade ngaridokeun. Makaning tuangeunana unggal ka dieu ampun dah. Bade ngahalalkeun, bade iraha. Aya pilih pada tahun payun gitu. Nah, urang silih bebaskeun, mudah-mudahan bebasna urang hak adami sadayana ibu sareng ibu bapak sareng bapak sadayana oge sanes sareng pribados mah terus urang ngaraih kana Idul Fitri anu hakiki. Idul Fitri anu hakiki. Yang nama panitia pesen cenah makeun pangwakang ngahancak ya pamika bujang ngahancah henteu we lebaran keneh cenah seueur keneh kupat mun seueur kupatnya ngaku lepat beda aya deui ibu nu ngahartosan kupat teh sanes laku sanes naon ngaku lepat bae aya deui lalaku opat
Opat kalakuan anu pernah ku urang dimiliki naon Bu? Lebaran, lubaran, laburan, lebaran tah eta opat eta. Ceunah beberes ge ceunah ceuk batur. Lebar, lubar, labur, lebar tah eta opat, lalaku opat. Tapi lamun kurang dilenyepan, leres eta teh Bu. Leres eta teh paingan ku kolot ditendeng dina kupat, lalaku opat. Tos lah tos udah dibahas tos bari kupat ge. Tos bari nu penting mah ayeuna leres-leres Ramadan anu makbul, Ramadan anu makjur, Ramadan anu bener-bener mawa perubahan ka urang. Janten Ramadan teh anu barokah, anu makbul, anu makjur teh anu mawa perubahan. Nah, ini urang buktikeun perubahan eta. Sabab kan saur sapalihna para ahli puasa teh metode anu paling tepat dina perubahan anu lebih baik. Pikeun ngarobah sikap, pikeun ngarobah akhlak anu langkung sae, ieu teh Ramadan atau nepi puasa teh hiji-hijina cara, hiji-hijina metode anu paling efektif. Gitu. Gitu. Tapi lamun kurang dilanjutannya, Bu. Dina Ramadan teh aya puasa, da ku puasa begini ngatos tipeun ge diuninya teh. Boro-boro jalema lamun bener mah puasa satu hewan ge aya perubahan atuh Bu. Mohonnya. Satu hewan sok aya nu berubah ku puasa. Aya naon kira-kira? Hileud Bu, panghebat mah. Hileud, aya deui naon Bu? Hayam. Aya deui orai, nu sok puasa di antawisna eta we. Orai, ceunah orai teh hiji waktu manehna cicing depat teu barang dahar. Puasa teh meureun cara urang mah. Nganduka make niat bukan teh. Ngan cenah orai teh puasa, Ibu di mana beres puasana eta orai awakna jadi panas, kulitna melekat, morocot, molting teh megar. Megar orainya. Mohon. Megar. Jadi ku puasa mah kulit orai ge megar nepi ka ganti. Ganti naon Bu? Ganti baju. Orai teh ganti baju. Tanggal 25 Ramadan can ka pasar, kapan geus manyun. Berantasi kata Bu. Manyun tanggal 25 Ramadan budak. Ibu nama tepati beda. Ibu nama tarapati. Teu lah itu. Budak mah lamun can meser baju teh pan ibunya. Orai oge Bu ku puasa teh megar, jalma oge lamun puasa teh ganti baju. Ngan ulah diturutan dari orai mah dai orai mah teu mawa perubahan ngan ukur bajuna wungkul lobana teh. Mamatak cek Rasul laisal id liman labisal jadid. Walakinal id liman taatuhu tajid. Teu kasup lebaran ngaganti baju unggul mah jiga orai. Kunaon? Apana anger kene orai. Diganti naonna bajuna tapi lalakuna orai kene, ngaranna orai kene, bentukna orai kene. Orai we padahal ganti baju. Urang puasa tamat sabulan ngaganti baju. Ngan pada koret anger kene bedegong anger kene dul majid dul majid paji. Naon dul majid teh? Oh ngedul ka masjid. Ngedul ka masjid anger kene. Eta teh naon? Orai. Orai. Eta teh naon cenah? Astagfirullah. Nya orai mah tara ka masjid. Sanajan bajuna digan tamat puasa tamat ke masjid masih ngedul. Terus di koret masih kene, bedegong masih kahoyongna merelek. Eta mah orai. Orai, duka orai nu jiga urang, duka urang jiga orai eta. Nah, walaupun kitu lalaku mah meureunnan puasa teh teu nyanak perobihan. Takwa puasa teh kedah mah aya perobihan akhlak.
Matak dina sapalihna padilah puasa geuning aya pesan moral, aya pesan sosial gitu salah seueusna. Pesan moral artinya moralna berubah, akhlakna berubah. Atuh teu kitu timbang-timbang jiga endog atau di puasaan ku indungna endog jadi hayam. Nah, eta berubah banyak. Nu tadina gugulutukan sanggeusna di puasaan mah jadi sukuan, jadi sirahan, jadi lompatan. Jangan komo japati mah jadi ngapung endog teh. Sanggeusna tamat puasa 21 poe eta mah teu sabulan, lamun endog meuli mah sabulan. Siga urang. Geus anu 28 salah sabulan we. Kamari ge da urang sabulan. Lamun endog mah di puasaan teh jadi hayam. Engke hayamna lila-lila endog. Terus si endogna di puasaan deui jadi hayam. Hayamna ngan kelaman teh. Hayam jeung endog coba. Lah? Hayam sareng endog kelaman. Lah hayam. Hayam, endog, hayam heula nya. Mun kieu mah biros nyanggapna ari endog jeung hayam heula mana? Ah, lah endog, hayam. Lamun ieu mah hayam endog. Jadi hayam heula eta mah. Mohon. Tapi dari hayam anu naon ngendog mah lain hayam anu tadi disileuleman kan dan itu mah jadi hayam tuh endog nu bijil sanes endog nu baretos san. Mohonnya dan nu bijil mah endog nu 10 kan. Anu jadi hayam eta ngan hiji. Nah si maker ngadongeng heula. Ngadongeng perubahan fisik oge berubah ku puasa. Kudu nama lain fisik kumpul, moral oge bisa berubah, akhlak bisa berubah, semangat bisa berubah, mental bisa berubah. Eta puasa anu naon buat waya perubahan. Puasa anu barokah. Puasa anu kurang sedipepenta kalau disunkeun terus Allahumma barik fi Rajaba puasa babaligna Ramadan penteta hasil makosirana eta nu barokah. Nu barokah teh anu ziyadatul khair, nambahan kebaikan. Eta arto barokah teh. Barokah teh anu bertambah-tambah kebaikan. Nah, mata tadi teh puasa teh aya pesan moral teh. Jadi si moralna jalma berubah sabab puasa ieu metode anu paling tepat pikeun perubahan anu lebih baik. Numawi kadang mah sanes puasa Ramadan wungkul. Rasul mah puasa teh geuningan kanya. Ya puasa Senin, Kamis. Barang gak usah Senin, Kamis. Alhamdulillah. Punya ibu tar Senin langsung we Salasa tina Ahad. Lan osok ibu Senin. Dinaroskeun puasa Senin ieu mah. Osok Kamis. Dinaroskeun puasa Kamis nyami teu tirbo teh ngajelengkeun Jumaah punya. Kamis unggal minggon ge osok. Senin ngan puasana ge alhamdulillah. Rasul eta. Urang kapan mutabaah, hari mutabaah teh nuturkeun tadi dina awal mukadimah, mudah-mudahan urang sadaya tiasa mutabaah. Mutabaah teh nuturkeun ari bareng mah moal jeung Rasul mah taun sabaraha urang ayeuna. Gitu. Ngan nuturkeun nu penting Rasul kadinya urang ge kadinya jalanna gitu. Insyaallah engke tepan. Insyaallah gitu. Asal orang nuturkeun dina jalur, nuturkeun dina jalan eta tangtos oge lewat para ulama, lewat guru-guru urang anu ti dituna mapai ti asalna pisan mah da anu caket ka Rasul mah sahabat, ti sahabat ka tabiin, atba'i tabiin, terus ka para imam, terus ka para guru-guru urang. Mantap sok aya jalma cenah mending langsung kana Quran, langsung ka Rasul. Bener artinya untuk ngisi wawud jeung Rasul oge. Saya ajengan jeung ulamanya. Al-Qur'an, salah hadis kusi kana Al-Qur'an, kana hadis. Kapan hararese da urang mah teu ngisi babarengan. Aya we anu meunang nyangkiran ibu geus meunang ngajelasan tah. Nya. Urang getar kudu riweuh kudu ngagalih heula sumur. Ieu we anu meunang ngajelasan. Disusun ku para ulama jadi nadoman aqaid dideres ku urang
menang ulama lamun nyarioskeun lalakon teh tina Al-Qur'an tina al-hadis sami ngan ku para ulama dikemas ku para ulama diperinci diwinci nepikeun ka disamaraan cuman ngareuna dilagukeun awal wajib itu enak kan banyak eta mah hitung-hitung cai sami tadi nama tina sumur ngan geus meunang ngemas make samara pan karek suruput pernah baru itu cekcok jeung hiji jalmi wah mulai leuwih daripada Quran mulai leuwih hebat daripada hadis geus kita mah langsung saja pada Quran dan hadis emang ari urang kitu beda lain tina Quran cenah geus sahabat tina Quran oh cenah kudu make sapinah make tijan sagala rupa eta ente ge banyak keur lapar keur haus kieu kudu mamangul linggis hayang nginum hese ku linggis mah naon linggisnya pan nyeun sumur narieuh geus urang maningkeun haru dikemas teh bener komos disamaraan make gula make kopi enak punya lumayan pan bari nurutan ge era es di kopian era we pang-pang nama lain moal nanaon nanti mau nyoba DKM nyiapkeun gula kopi ari urang tibra mah eta ge sami tina sumur-sumur keneh eta teh ngan padahal geus dikemas ku Bapak DKM tah di kamana di kana tekokeun di kana naon dispenserkeun di kana gelaskeun urang mah kantun suruput urang ge kitu agama oge dina Islam oge dina kajian-kajian oge tina Al-Qur'an tina al-hadis kan ku para ulama da urang nu nyahona jeung para ulama ku imam-imam mujtahid kan tenan di ditu anu ngaistinbat langsung tina Al-Qur'an jeung hadis nama mujtahid ari urang mah karek meunang nyuruput geus meunang aya jadi sapina aya jadi nandi di jandarori aya seperti gitulah seperti gitu nah eta mutabaah mutaba'ah lain berarti bareng nuturkeun apa dasar rebut sataunnya tenan naon nuturkeun mah nu penting jalanna sami kadinya mudah-mudahan patepang insyaallah patepang ibu asal urangna ulah mengkol mun urang mengkol tah rasul kadinya jalurna urang ka dieu nya kuduna Madinah kaluan lebet jalan tol tanya kuduna ka belah ditu ari ka mana teh ka Cileunyi mah ieu kalah ka Badia tuh kalah ka Cipularang. Salah eta. Geus beda kana tadi. Jadi puasa teh bener-bener mau perubahan ieu maka contoh hayang berubah. Nu leuwih hebat berubah nama hileud. Cok beuh hileud, kuninga hileud. Pikageuleuheun. Pikasieun. Kakarek disebut ngaranna ge kana punuk terus langsung ngarai. Hileud langsung rei ieu ge ditanya. Cok bener. Hileud hari. Naon kabayang atelna, kabayang ruksakna, kabayang gilana, kabayang segala anu negatifna tina hileud. Tapi eta hileud puasa jadi kepompong, lila-lila nepi ka jadi kukupu eta hileud. Anu tahdina pi kagilaeun kan geus jadi kukupu mah bari dilukis di batik geblay kapayeungan bumi urang. Kumaha bahasana Bu? Budak aya tamu sebutna ge tamu. Hileud teh disebutna tamu. Da geus jadi kuku balas dihormat disebutna ge tamu. Kunaon? Salu keul-keul kana kukupu da satara kabina-bina sugan pake semprot kukupu ayeuna bahaya. Tara. Keul kukupu di pahala tiap ngaliwat tara. Aya papanggih ngarenos kukupu tara. Tapi kana hileud dinya kakarang mupingna mina ge ngarai. Padahal nu jadi kukupu ge eta hileud teh. Terus ini dina lalakuna anu tadina hileud papan ngaruksak daun-daunan, wah rigil. Di harakanan ku hileud ruksak pepelakan, pare sagalana ruksak we. Daun alpukat, daun kadongdong, daun cau ku hileud. Tapi manakala geus jadi kukupu, man teu ngaruksak Bu, manfaat malah kahakanan lagi kukupu mah sanes daun-daunan, sari bunga, lain bungana, sarina. Bari dihakan teh teu matak ruksak bungana teh. Diisap kuku-kuku eta si bunga henteu ruksak hebatna manehna bisa ngalap manfaatnya tapi eta justru manfaat serbuk sarina dipindahkeun kana bunga anu lain malah jadi subur langkung sae anu mindahkeun ngawinkeun salah sawiosna
serbuk sari tina hiji bunga kana bunga anu lain nepi ka jadi buah anu indah, nepi ka jadi buah anu bermanfaat, salah sahijina jasa kukupu, salah sahijina. Eta teh hileud teh karena geus puasa. Tak urang oge meureun lamun urang ningali tina tamsil seperti gitu tamsil. Contoh harapan dina sasih sawal hafid haji sareng saterasna urang teh aya perubahan anu langkung sae, anu tadina rujit sing beuki sae, anu tadinya awan sing janten sae, anu tadina negatif sing janten positif, anu tadina ngarugikeun sing jadi nguntungkeun, anu tadina madarat sing jadi manfaat, malah kasaha bae, kanaon bae, di mana bae, iraha bae. Urang kudu pikirkeun kumaha urang bisa mere manfaat. Sanes sakadar ka manusia, kana alam, kana segala kumaha sangkan urang bener-bener maparin manfaat. Ta eta kadana teh kitu itu namina puasa. Puasa anu barokah. Sakapeung mah disebut eta barokah tapi dukeun mana barokah teh? Barokah mah sarasana eta anu mawa perubahan eta barokah. Lamun teu aya perubahan anu sae berarti teu barokah, teu nambahan kasayang. Puasa tapi teu aya perubahan kasayang berarti eta anu teu barokah teh. Anu kurang disuruhkeun ka Allah taala nyuhunkeun barokah eta barokah teh. Barokah teh perubahan. Tapi orang buktikan mana perubahan aya di urang. Margi setiap perilaku orang, amal-amalan utamina ibadah eta teh aya ahwal. Aya naon? Ahwal. Aya naon? Aya bukti. Lamun pibahasaeun dina tahapan ilmu mah pan punya, Pak. Ilmu teh tahapan ilmu mimiti katalar. Ilmu teh kan? Mimiti katalar lah mun ilmu teh. Macam-macam jadi ilmu. Katalar, itu mimiti jadi ilmu mah katalar. Katalar napal dina otak. Tina katalar teh jadi kapaham tahapan teh. Tina kapaham teh bisa diterapkeun. Tidak diterapkeun teh bisa dipilih nerapkeunna teh nu mana. Nah, sanggeusna dipilih diterapkeun ka dituna nepikeun ka jadi pribadi. Jadi bukti. Seperti kieu Ibu. Contoh material sepiro ku contoh. Ku contoh. Urang terang kana samara. Ilmu kan? Gula kumaha rasana? Namanya. Uyah kumaha rasana, terus cabe kumaha terang kan? Sada samara rasana terang. Enak teu rasa samara. Langka nu enaknya, aya nu enak dari sumber gula mah enak. Tapi sing enak-enak ge tuang sareng gula unggul mah enak. Gula mah paling ge sareng kopi gitu tadi teh. Da minangka nu pangalusna teh beureunna samara mah gulanya. Eta gula mah keur mah rasana amis tapi manehna mah tarayang kalem. Atuh sok be ayeuna urang ninyu kopi amisna teh pan pedah digulaan, sok disebut gulana. Ih, kopi mantap. Gulana mah teh disebut. Teh manis, cek saya teh manis, teh mah pahit di mana-mana ge. Amisna teh pedah digu. Ih, teh manis. Eta salah wae ngobrol teh. Mas puguh nasi alus disebut nasi goreng. Nasi goreng. Gitu. Ya, mie gitu dah ya mie goreng, padahal mie direbus tapi disebutnya mie goreng, geus ngalagung we urang mah. Dia sebenarnya teman, ada bahasa di Sunda di urang gitu nya. Ieu mie naon mie goreng, tapi diasakeun mah ada direbusnya. Digoreng mie goreng direbus tapi disebut mie goreng. Eta gula diasupkeun kana cai make enteh dan disebutna teh enteh dan teu gulana. Enak ieu teh manis. Di mana ya teh manis? Dan amis sama naon? Gula. Tah eta ngan gula hiji dina sabaraha teh anu sae teh salian teh eta mah ada pengar sadana ge nya. Bawang bau, cikur, pengar, muncang, bangreuh, urasa bangreuh rasana. Jahe da teh anu enak sadana ge Bu. Samara teh anu enak kurang apa samara tapi urang kasakapeung mah nya teu bisa masak. Lamun teu bisa masak manfaat samara. Teu.
Ilmu naon ibadah naon lamun teu mau perubahan urang anu mah positif tah eta teh teu manfaat tanapi teu barokah. Rek puasa, rek salat, rek naon tapi perilaku anger bae aya perubahan. Hitung-hitung urang apal samara tapi teu apal masak. Dan dituju ku samara teh naon? Masak. Nah, ilmu teh seperti gitu. Ilmu naon pikeun aya perubahan, pikeun aya perilaku atanapi ahwal urang anu sae. Pidato Imam Ghazali matahapanna teh mirip jeung nu tadi. Hibdu fahmu i'tiqad ikon tasdek. Nah, cek Imam Ghazali mah. Hibdu katalar heula, geus katalar al-fahmu kapaham, geus dipaham ditekadkeun oh bener ieu geus ditekadkeun, diyakinkeun tah mimiti. Yakin teh nya. Ruyatul yan biqatul iman mun dina tarif tauhid mah. Karasa kapangi bukti daok jeung wujdan eta ikon namina. Karasa. Jadi ilmu teh nepi ka jadi rasa nya. Ilmu teh nepi ka kapangi oh ieu manfaatna ilmunya seperti tadi teh samara terus dikumpulkeun terus nepi ka dipelajari dipahami ditekadkeun nepi ka dipraktekkeun dipake masak. Boro-boro anu tadina enak nu teu enake di samaraan mah jadi enak. Gitu. Wah, daging mah teh di samaraan geus sebenarnya geus enak. Daging mah tapi sok kumaha we kan tuangan-tuangan jantung cau anu teu pira di samaraan mah bukan jadi enak punya. Tak wedi kana tadi. Di antara samara-samara teh teu ararena kabeh oge nu enak mah ngan gula jigana teh langka nu sanes sama nu enak. Ngan manakala digabungkeun dijikeun anu make aturan kakarek jadi enak. Gula ge mentang-mentang enak gula sorangan udah moal enak ieu. Urang rek masak rek nyamel gula we wunggul moal enak, bade mais ku gula we wunggul moal enak. Tetep we kudu seperti anak kehidupan urang, seperti anak pribadi urang sadayana masing-masing. Rupi-rupi sadayana. Jadi enakna sote manakala urang digabungkeun make aturan. Make resep lamun samara mah. Kakarek enak make samara. Kapan ya tukang tani, ya tukang dagang, ya tukang anu profesi teh masing-masing. Enak sote manakala ngahiji. Upami teu ngahiji bari teu make aturan moal karasa enakna. Moal. Dan namina ge manusia makhluk sosial moal bisa hirup nyali. Nah jika samara da moal bisa hirup sorangan samara sok. Kana-kana gula pangamisna ku sorangan ku gula moal mana. Elin ngolek mah. Kayak ngolek ku gula bungkul ge suga. Tah kitu urang oge panatna beda pangbeurna asa kurang kabeh teu butuh ku batur, mati asa. Da enak sote manakala urangna ngagabung seung batur tapi make aturan. Eta samara ge manakala digabungkeun sareng nu sanes tapi make resep kakarek janten enak. Upami teu make resep mah. Tah kitu we. Tos wihdi kanu tadi. Lebaran teh urang atanapi Idul Fitri teh bener-bener kudu aya barokah. Kudu aya hasil tina sabulan urang ngalaksanakeun puasa sareng amaliyah anu sanes begitu nincak Syawal yuk urang koreksi urang tingali aya teu perubahan. Anu paling caket anu paling biasa populer nu disebut Idul Fitri. Nah, Idul Fitri ya perubahan kahiji. Idul Fitri teh kembali kana fitrah. Jangan sumbing hiji. Kembali balik deui kana fitrah. Taina urang lenyepan heula fitrah. Fitrah teh sakumaha nu didhawuhkeun ku Rasul kullu mauludin yuladu ala fitrah. Sakabeh manusia anu dilahirkeun kalawan fitrah, ya khususna manusia. Manusia dina kayaan fitrah barang lahir. Lamun kurang dilenyepan eta fitrah manusia biasa nu katingali urang kali barang lahir beuki gede eta murang kali sok hayang we nyaho budak mah. Nya. Budak mah sok hayang we terang ngarampa, dicabak, diusap, dikaramos, kadang-kadang di raosan dihuapkeun gitu kan ya budak, dikucileng hayang we apa. Tah eta fitrah. Fitrah manusia sok hayang terang.
Berarti lamun urang puasa anu bener-bener mau paedah puasa anu bener-bener mau barokah, urang kudu boga sikap hoyong terang. Naon hoyong terang? Berarti neangan ilmu. Sawal kudu nu Idul Fitri mah kudu daekan ngaji merencek bahasa Inggris nama. Ngaji nah. Daekan ngaji lamun tara ngaji eta teh can Idul Fitri, can balik deui kana fitrah. Ji tadi antawi sana. Terus fitrah anu kadua. Fitrah manusia di mana-mana ge nu anu tadi teh teu bisa hirup nyalira. Makanya orok barang lahir oge lamun ditinggalkeun ceuri. Berarti kudu we aya Pak. Batur ieu fitrah manusia ngabutuhkeun anu sanes, tapi kudu anu sae. Berarti naon teh anu kudu aya batur teh? Berjamaah kan teu bisa nyalira. Bisa disebutnya berjamaah lamun salat sorangan. Tuh, dangaran berjamaah mah kudu aya anu sanes imam jeung makmum. Tah, make aturan-aturan tertentu salat baiknya lamun berjamaah nepi ka padilahna 25 kalieun salat nyalira, 27 kalieun salat nyalira. Berarti jalma anu Idul Fitri, jalma anu barokah puasana bakal semangat berjamaah, jadi segut berjamaah jeung nu sanes. Dua tah. Eta perubahan Idul Fitri. Salajengna puasa teh tadi kan kudu aya ngarobahan langkung sae. Wan buktikeun di urang teh. Perubahan puasa, perubahan Ramadan ayeuna dina bulan Syawal, saur para hukama aya genep anu paling ageung. Aya genep. Hiji kuatul jasadi. Perubahan Ramadan anu barokah aya genep salah sawiosna ka hiji kuatul jasadi. Jasadna kudu jadi kuat. Ladang Ramadan teh, ladang puasa teh jasad jadi kuat. Waktu cenah Syawal mah tara anu gering. Lain maksudna kuat tara gering. Da berdari gering mah seurupina punya. Aya memang gering tina lingkungan, aya gering karena kadupak batur, aya gering karena polusi, aya gering karena naon-naon lah karena. Nu dina harti urang kuatul jasadi, ladang saumah bener-bener urang bisa ngatur kesehatan. Malgi Rasul ge pernah ngadawukeun sumu tasihu, puasa anjeun supaya sehat. Jadi puasa teh disiplin dina sagala perkara nepi ka tumbuh perkara anu matak sehat ke urang. Mantak puasa teh sehat. Gitu. Lain tara gering, Bu. Bisa ngajaga sehat. Ari geus gering mah Ibu landongan. Ngan lamun anu sok puasa mah sok sehat. Sok tingali. Eta teh diakui, Bu. Sanes cek Rasul bae. Rasul mah kantenan langkung dipayun. Ayeuna ge kapendak ku para ahli ternyata puasa teh matak sehat. Puasa teh matak sehat. Kan dari geus gering misalnya teu kaduga puasa eta mah landongan we Bu. Ngan ngalandonganna kudu ku ubar. Ari ngalandongan mah kita geus damang mah cager geura. Ngalandonganna ku ubar. Hiji kuatul jasad sanes berarti ku puasa awakna jadi bodag gede tenaga sanes gitu. Sehat lah gitu. Jadi puasa teh matak sehat. Lamun urang ayeuna tah can sehat sok kuang tapakuran pelajari puasa teh kumaha nu matak sehat. Disiplin barang tua nya. Terus pola tuangeunana boh dina waktuna, boh dina jenisna kan puasa make aturan. Benten sareng barudak, ari barudak mah puasana teh kan teu make aturan dina jumlahna mah Pan. Sabab puasa ti isuk jedur nepi ka sore jeder lapar, kakarek asar teh kapan geus persiapan sagala diayakeun itu ieu. Teu begitu dur magrib, brut sagala dituang, sagala dilelepkeun nya. Nepi kan kadang-kadang melebihi aturan. Tah eta mah puasana teu matak sehat tadi kitu mah. Sanajan puasa ge, naon sababna? Cara jeung polana teu ngikuti aturan. Gitu. Nah, anu matak sehat atau lamun urang ayeuna puasa teu anger teu sehat, kade taliti bisi urang dina disiplin jumlahna, pan puasa teh jumlahna ge kuduna mah dikirang, diatur sanes dikirang diatur. Waktuna, jenisna,
Urang mah kadang-kadang hari waktu mah alhamdulillah bisa timimiti imsak nepikeun ka maghribnya bisa diatur, tapi jumlah jeung jenis kadang-kadang teu tiasa diatur. Sanes urang teh urang Jawi, urang dia mencengeun ada barayana. Tara beda-beda teh ngeri jeung baraya mah punya. Urang dia mah ada barayana, teu beda-beda teh. Puasa teh kapan saur pangarsa sauna puasa dendam eta tadina keheul teu dahar begitu magrib teh nyageun sagala di bawah nepi ka ngap da ieu tak sehat tadi gitu henteu batang sehat jadi urangnya kadang-kadang teu kapendak kesehatan ku puasa teh dina aturan jeung dina pola dina aturan-aturan nu sanesna teu memenuhi kana sakumaha adab-adaban puasa jil ta eta lah kadua puasa teh bakal bisa kuatul mali. Boga kekuatan harta. Hartana kekayaanana milikna jalma nu puasana barokah mah bakal jadi kuat. Jadi seueur nya eta mah teu langkung bisa jadi seueur. Da seueur atuh ibu anu gara-gara bulan puasa kapan tukang dagang batinna jadi menang loba. Pribados kamari pisan dinten Kamis da pangaosan gaduh sobat ngaranna Can Nabi maha punten kamari mah bulan puasa mah teu ngaji sakali-kali acan ka dieu teh kunaon? Di pasar teu kamari mah wah teu cenah menang bati loba. Jadi beuki kan maremat ya bulan puasa di pasar nepi ka teu kaburu ngaji balas sibuk teh di pasar. Jadi kekuatan, tambah jumlahna kekuatan. Sekarang maremat. Nah hitung-hitung Lailatul Qadar, nya aya Lailatul Qadar tukang dagang meureun batina loba eta teh Lailatul Qadar tukang dagang gitu. Lailatul Qadar tepan kumaha derajatna ibunya. Ya memang kita itu Lailatul Qadar teh meunang kauntungan anu luar biasa, anu hebat eta penuh dagang tapi ka manehna ngalakonkeun sabulan bulan puasa dagang pakaian manehna di pasar da tukang angge punya. Cenah dibandingkeun ejeung 11 bulan di luar Ramadan katutup kudu sabulan bulan puasa Ima eta jalma eta duka misajeun mah. Alhamdulillah cenah ku sabulan katutup. Anu 11 bulan teh eleh kitu kudu sabulan. Palingan nepi ka keburu ngaji atuh cenah. Palingan gitu. Keburu ngaji balas nguruskeun bati. Ya. Itu qona we cenah kan sok itu bener tukang leungeun udah eta. Da terus dua tahapan aya apa tukang ibadah mah leutuh qona teh disebut ibadahna. Kan aya di ditu mah dituduh ka di mana ditu teh. Karena cek hitungan dina kitab benak bahwa Lailatul Qadar sasawisna para ulama menyebutkan lamun tanggal hiji poe Senin Lailatul Qadar tanggal salikur atau begitu tanggal salikur hopok ini ka masjid yuh Lailatul Qadar cenah teh Lailatul Qadar jadi segut eta ibadahna teh karena tanggal eta cenah Lailatul Qadar jadi tukang ibadah mah Lailatul Qadar teh ngalobakeun ibadah itu ibadah ngalobakeun ibadah nepi ka aya rencana ngahajar hayang ka Mekah rek cenah di mereka Mekah umroh terek dina tanggal 20 bari moro Lailatul Qadar. Gitu di dieu cenah teh Lailatul Qadar. Udah ditu mah cenah beda rada loba ka cenah we gitu kan. Nah, aya nu loba duit mah jumbae ka ditu. Henteu salah ngan ulah so teh lamun Lailatul Qadar disebutna tanggal 20 hiji, di tanggal hiji nepi ka 20 mah dibale ka 20 hiji urang erek nang Lailatul Qadar karena da meunang Lailatul Qadar sahiji oge 1000 bulaneun. Mata kadituna teh SD we tiba geus loba teuing ada stok naon deposit deposit ganjaran. Aya ti payun di dia pernah aya nu nyaros keur Pribados nya di daerah Bandung kieu. Cenah itu mah teu ngaos cenah naon sabdaseur deposit kamari eueuh ti Mekah cenah. Loba ganjaran jadi Ustaz, harus lobakan ya ganjaran jadi itu mata kena tuh kudu ngaji deui, teu kudu ka masjid. Sabab di Mekah mah ganjaranana 100.000 kalian. Ah kan di lembur teh eureun teh ka masjid. Nah itu kan deposit seueur. Kamari. Ya, jadi sekali dia Lailatul Qadar tergantung kumaha jalmina tukang ibadah ngalobakeun ibadah. Jalma anu taroki mah, jalma anu suluk mah Lailatul Qadar teh wusul. Gitu. Namun dina tarikh Lailatul Qadar Lailatul tuhtasu fi hasaliku bitajalli khos. Hiji penting anu ditanggukeun keur jalma anu suluk meunang tajalli khos. Gitu.
Beraina dibuka hati wusul ka hadrat Allah, hitung-hitung jalma anu keur berjalan lempang nepi ka anu dituju. Gitu. Kan ari ka Allah mah lempang teh teu bahasana mah lempang lain lempang ku sampean ku ahwal ku tingkah. Jadi orang berjuang berusaha ku amal dohir amal batin dah. Berain nepikeun ka dibuka wusul ka hadrat Allah. Naon wusul teh? Tajali. Naon tajali teh? Kenal wawuh dugi tah eta. Kapanggih karasa anu tadi dikejar diudag di teangan nepi ka karasa kapanggih. Contoh seperti padamelan Allah. Damelan Allah, orang geus percaya, orang teh didamel ku Allah, percaya kan tibarat ge didamel ku Allah. Mohon ibu didamel ku Allah. Anta ibu kayak nyalira ka pungkur. Eta sampean kayak nyalira. Tiasa kayak nyalira mah ibu ngadamel dewe ya sada teu penting ngareunah teh. Ieu teh wajah kayak nyalira ibu. Nu we ditetap diusap dibular dibalur ge ku sabab kurang alus teh lamun meunang urang merjil. Ganti pun nya mah kudu diomean. Mah kudu diusapan ganti we. Geus lah mending keneh tarimakeun saya ada urang teu kungsi ada mah. Karasa da can nembe kaharti. Kaharti bahwa urang teh didamel ku Gusti Allah. Da urang mah teu bisa lamun kurang ditepak kurang diri urang gubrak ke alam dunia teu bisa naon-naon teu aya naon-naon teu boga naon-naon. Tapakur bae kabuka. Tah, seperti segitu Bu. Tapakur teh mah ayat 2. Ayat tapakur anu ngahasilkeun tasdek jeung iman, aya tapakur anu ngahasilkeun suhud jeung iyan gitu. Kumaha tingkatanana. Keur salikin mah tapakurna anu nepikeun ka ngabuahkeun wusul ka Allah taala, wusulna teh braina teh hitung-hitung menang Lailatul Qadar salikin. Ari abidin mah tadi disebut ngamal, sebut ibadah anu tadina teu pati seueur janten seueur. Tah eta namina kuatul naon teh teh ya wih kana tadi kuatul mal. Jadi hartana jadi loba, sabab tukang usaha. Ari nu dimaksud Ramadan nepi ka boga kekuatan mal teu kudu jumlahna bae. Da buktina seueur jalmi anu ibadahna sae ibaratna barokah tapi duitna mah teu jadi loba. Maksud kekuatul mal teh kekuatan hartana jadi kuat karena boga jiwa qanaah. Kuatna harta manakala juga boga jiwa qanaah. Sanajan jumlahna seueur lamun hatena teu qanaat, moal kuat eta harta teh teu mahi we, ripuh we. Ripuh sanajan seueur ge. Tapi saalit ku sabab dina hatena ngalap cukup, dina hatena aya qanaat, bakal kuat eta harta sanajan salit. Mata kuatul mal teh nu dimaksud di dieu kuladang Ramadan, kuladang puasa teh boga jiwa qanaat. Jadi puasa ngarobah sikap anu tadina toma jadi qanaat. Naon toma mah gumantung ka makhluk. Naon qanaat ngalap cukup kudu aya atos kitu. Rezeki ti pangeran meunang ngatur pangeran sanajan jumlahna teu pati seueur, nu penting pangabutuhna teu pati seueur. Ari urang mah hoyong kukuh we loba, padahal pangabutuh beuki loba deui, pan beuki capek kan ya. Ngaladangan kahoyong ngaladangan pangabutuh sanajan hartana seueur tapi kahoyongna beuki seueur mah tentu bakal leuwih capek. 2 tabulah metere. Jadi jalma anu puasana barokah bakal aya perubahan ke kuatul mal. Artinya hartana jadi kuat nyaeta qanaah. Di qanaah teh kumaha Bu? Ngalap cukup, saeutik mahi, loba ulah-ulahnya esa, loba walatra gitu. Saeutik mahi loba walatra. Mahi, ai bahasa mahi kan relatif. Mahi kebutuhan sehari-hari, mahi pake anu, mahi pang-pangna pisana pahi dipake nganterkeun urang ka hadirat Allah. Mahi dipake nganter urang jadi jalma-jalma anu bagja bahagia. Eta qanaat bangeuna teh mahi. Anu katilu saterasna kuatul jama'i. Jalma anu barokah puasana, jalma anu bener-bener puasana ditarima nepi ka mawa perubahan aya jama'i. Jama'i anu tadi teh aya teh di atas kabahas jama'i teh berjamaah. Aya berjamaah teh dina harti kepedulian. Jama'i teh kepedulian.
jamaah teh pangna urang ayeuna ngahiji jeung batur teh karena aya kepedulian kanu sanes gitu. Namanya kuatul jamaah teh kekuatan persatuan jeung kesatuan. Jalma anu puasana barokah begitu sawal teh terus ningkat berjamaahna. Sanes sakadar berjamaah dina salat, sanes sakadar berjamaah dina pangaosan, sanes sakadar berjamaah tapi dina sagala aspek hirup jeung kahirupan bener-bener diperhatikan berjamaah. Sabab berjamaah mah ngagandakeun kauntungan. Terus salat pagi tadi katingali kabannya. Anu tadina menang hiji tapi lamun berjamaah mah menang nanti sabaraha? 20 tuh. Mata gogodana geus seueur. Karena berjamaah mah. Nah sababna setan apaleun keuntunganna gede. Komo berjamaah ngaji. Berjamaah ngaji nu pang badag-badagna, nu mata gogodana pang seueurna depokana lamun kebaikan langkung seueur, gogodana langkung seueur. Da setan ge langkung badag atuh kana ngaji mah. Kana berjamaah mah langkung ageng nu mata alasanana oge, hahalangna oge ulah seueur pisan. Eta kuatul jamaah. Anu salajengna kuatul akli. Kuatul akli janten akalna bakal kuat. Non akal kuat ilmu. Jalma puasana anu barokah ilmuna nambahan. Sanes ilmu tatalaranana tapi ilmu nafekna tina anu urang tadi terang terus diterapkeun dina kahirupan nepikeun ke jadi pribadi anu sae. Eta namina kuatul akli, akalna kuat. Loba ilmuna, nambahan caangna akal gitu. Da kekuatan akal mah kumaha ilmu. Ilmuna seueur, akalna beuki kuat. Ladang puasa anu barokah aya perubahan karena akal. Muncul bahasa barudak mah kecerdasan. Jadi cerdas, kecerdasan intelektual. Otak kanan, otak kiri benar-benar nepi ka otak tengah seimbang. Muncul bahasa nusanes mah, muncul bahasa di dia mah kuatul akli, kuatul qalbi, kuatul sirri. Kuatul akli cukup ilmuna, kuatul qalbi bisa ngatur nafsuna, kuatul sirri caang jero hatena tajalli. Tah eta. Ieu tilu ngarangke ieu. Itu disebutna teh ilmu kana nu tilu teh. Kuatul akli ilmu, kuatul qalbi ilmu, kuatul sirri ilmu. Ngan pada beda sasaranana, beda sasaran tapi beda alatna. Ari kuatul akli mah ilmu dohir, kuatul qalbi mah ilmu hate, ilmu ngendalikeun nafsu. Lamun ceuk tukang kitu mah ceuk ali kitu mah aya otak kanan, aya otak kiri beunnya, aya otak tengah. Otak kanan mah kecerdasan, otak kiri mah kemampuan emosional, otak tengah mah kekuatan spiritual, muncul bahasa gaya gitu. Muncul bahasa orang mah pinter tatalaranana, bisa ngatur hatena, terus bisa caang sirna. Eta puasa anu barokah. Jadi puasa barokah akalna cerdas. Hatena artinya bisa ngatur nafsuna. Da sawarosna mah anu mawa hebatna jalma teh bisa ngatur nafsu. Sanes nu disebut merangan nafsu, sanes nafsuna dibunuh, sanes nafsuna dipaehan. Dan nafsu mah moal bisa dipaehan, dan nafsu mah pan roh urang teh justru karena aya nafsu urang bisa berbuat baik. Nafsu teh bakal jadi kahayang, jadi kasieun, jadi karesep. Dorongan kahayang, kasieun jeung karesep ayana semangat bekerja. Mantang aya kalana jalma ilmuna teu sabaraha tapi kahayangna kuat. Berhasil. Katimbang jalma anu seueur elmuna tapi rada kurang kahayang, moal berhasil. Gitu. Lamun urang ngebuktikeun di lapangan, ibu aya jalmi anu sakolana mah teu pati pinter, tapi duitna mah loba. Aya jalmi anu sakolana mah pinter tapi teu boga hirupna sangsara. Aya gitu. Kunaon, Bu? Tah ieu teh lamun dina urusan dunya, Bu, otak kiri jeung otak kanan. Jadi ilmu mah kecerdasan, ari kahayang mah tah eta. Kahayang mah kemampuan emosional bisa ngatur kahayang. Jalma semangat kahayang kasieun jeung karesep mah bisa berhasil sanajan ilmu teu sabaraha. Sabalikna ilmuna seueur tapi teu boga kahayang daun sanajan ilmu aya ge ari teu aya kahayang mah teu diaplikasikeun, teu dibuktikeun.
teu digarap, teu dipake. Orang ilmu urusan kaduniaan umpamana teh mah terang ilmu naon, tapi teu diangge da hatena kan teu bisa dikendalikeun teh. Teu teu benten sareng ilmu agama. Sagalanya praktek wudu, praktek salat duha, tahajud segala apa, tapi teu dipake. Pan teu jadi keuntungan, teu jadi kasaean. Terus di kuatu siri. Nah, iya ya, nu katilu. Kuatu siri mah tinu tilu ngaran teh ieu itu kekuatan spiritual eta mah ilmu wahbi. Ilmu wahbi teh cacaan ti hadrat Allah taala anu nyenter kana kakasih hatena kakasih Allah nya. Caangna hate kakasih Allah ku nur anu datang ti hadrat Allah. Namina ilmu wahbi. Sok disebut ilmu laduni atanapi tajalli atanapi muncul bahasa umumnya spiritual. Eta mah lain ladang ngaji, lain ladang maca, tapi Allah ngadatangkeun kan hate langsung caang hatena. Di mana hate geus caang bakal terang kana hakikatil wujudiyat. Naon hakikatil wujudiyat teh? Nu aya kapanggih ayana, nu teu aya kapanggih teu ayana. Salah sahijina nganyahokeun makhluk. Makhluk nu pangbadagna diri urang. Jalma anu caang sirna, caang spiritualna, caang hatena, anu tajalli teh bakal nganyahokeun diri sabenerna. Kumaha nganyahokeun diri sabenerna teh? Sanes nganyahokeun diri urang lahir di anu tanggal sekian, sanes eta maksudna. Diri urang teh tadina teh pan teu aya kana aya kusaha. Geus aya nya. Urang bisa kumaha nepikeun ka saperti kieu? Kapanggih we oh bener diri urang teh teu bisa naon tina teu aya kana aya geus aya nepi ka sagede kieu asa teu milu ngatur. Can asa teu milu ngatur tapi bener-bener memang teu bisa naon-naon. Tah kapanggih hakikatul wujudiyatna diri urang bahwa diri urang jeung alam semesta teu bisa nanaon. Teu bisa nanaon dina harti hakikatna makhluk teh teu bisa. Lamun teu bisa, saha nu ngabisakeun. Lamun teu aya, saha nu ngayakeun. Lamun teu boga, saha nu ngabukakeun. Tah, eta namina sirri atanapi kuatus sirri atanapi ilmu wahbi. Eta mah ilmu anu langsung datang ti hadrat Allah, lain ladang ngaji, lain ladang maca, eta mah cok we kana hate urang. Ngan tangtu ge urang kudu aya tempatna. Atas kamu guru ngadulikeun seperti cai hujan. Bisana bermanfaat cai hujan, urang kudu aya tempatna, kudu nyayagikeun wadahna, namina tahayyu. Naon cenah apa? Tahayyu. Tahayyu teh mempersiapkeun diri pikeun menyongsong datangna sesuatu seperti hujan. Hayang manfaat cai hujan urang kudu siap jangan ngawadahanana. Paling henteu meureun boga sawah, boga balong, boga baskom, boga ember, datang hujan teh manfaat. Boga cai. Lamun ieu mah boro-boro boga sawah, boro-boro boga balong, boro-boro boga ember, teu baskom butut-butut acan ceuk paribasana, begitu der hujan datang teu bisa narimakeun eta cai hujan nu aya timang baraseuh. Nah, tah beda seperti itu. Allah nurunkeun taufik, Allah nurunkeun hidayah, Allah nurunkeun wahbiyah. Ya, karena diri urang tapi diri urang teu aya wadah, teu aya kesiapan pikeun narimana eta hidayah teh, eta taufik teh lewat teh begitu saja. Nah gitu. Naon kesiapanana? Naon kesiapanana? Taholli jeung tahalli. Naon cenah Bu? Taholi sareng tahali. Nu tadi teh sebenarnya nyambung deui jeung nu tadi. Naon taholi? Miceunan sifat-sifat anu goreng dina diri urang. Taholi. Sifat-sifat anu goreng, akhlak anu goreng, nafsu anu goreng dipiceunan ku urang. Diganti otomatis ari akhlak nu goreng mah diganti ku nu sae. Lamun miceun koret kumaha Bu? Kudu bageut. Miceunan ngedul kudaekan seperti gitu. Jadi dari akhlak dengan dua, hade sareng awan, mahmudah, madmumah. Nu mahmudah datangkeun berarti otomatis anu madmumah na leungit, hitung-hitung poek nya. Poek mah ibu mah beunang dipiceunan, iwati kudu dicangan. Bisa poek digebahan. Ieu listrik di masjid poek pareum. Cing lamun
hayang ngeuweuhkeun poek bu kumaha? Dibabukan gitu, polongkeun pantona ieu poek mah gebahan. Moal beunang, mesti digebahan ge. Iwati kudu caangan. Teu seperti diri urang madmumah sifat goreng urang nu aya dina jiwa urang koret contohna. Diubarna koret mah ubarna teh iwati kudu bere takabur, kudu kutawado gitu. Ngedul kudu daekan. Tah seperti gitu. Tah eta teh taholi sareng tahali. Taholi miceunnan sifat anu goreng, tahali mapaesan diri ku sifat-sifat anu sae. Upami taholi jeung tahali Allah ngalungsurkeun tajalli. Tah eta tajalli teh tapi lain berarti syarat kudu taholi jeung tahali tajalli teh. Allah ngerasakeun mah kumaha bae bisa. Ngan keur urang minangkat taroki atanapi sulukna atau berjuangna pikeun menyongsong datangna ilmu wahbiyah, pikeun menyongsong datangna taufik jeung hidayah, urang kudu bisa taholi sareng tahali. Taholi piceunaan sifat-sifat anu goreng nu geus aya di tobatan anu pikahareupeun takwa teh. Jadi takwa mah ngajaga bisi terjadi karena kagorengan. Upami tobat mah kagorengan nu tos aya dipiceun. Dipiceunan. Tah eta namina taholli. Terus jadi tahali. Tahali mah dipapaesan amal-amal anu sae. Amal-amal anu sae anu sabalikna tina amal anu awan teh tadi. Lamun koret jadi berehan, lamun ngedul jadi daekan, anu tadina tarapati rajin jadi rajin, anu tadina ngedul berjamaah jadi semangat berjamaah. Gitu. Tah eta namina tahalli. Dua taholi jeung tahali ngarupakeun tahayu atanapi ngarupakeun wadah pikeun di mana datangna tajalli. Tajalli teh nyaeta kekuatan sir. Kekuatan sir atanapi kuatus siri teh kekuatan ilmu anu datang ti hadirat Allah anu lain ladang ngaji hate braya weh ngarti. Seperti ngartina karena diri urang teh teu bisa naon-naon braya we ngarti oh geuning ku Allah wungkul. Urang mah teu bisa naon. Sabab ku kekuatan sir tadi bakal katembong bahwa diri urang teh teu bisa naon-naon. Anu kadua teu boga naon diri urang teh. Teu boga naon, boga ti mana? Cepil ti Allah kabeh. Sampean ti Allah kabeh, urang sugan tadina boga bekal pi cepileun, pi sukueun, pi siraheun, teu aya beuna. Iwati sadayana ge kagungan Allah. Tah kahardi tidak kaharti karasa. Karasa bahwa diri urang teu bisa naon-naon, karasa bahwa diri urang teu boga naon-naon. Nah, kusaha atuh ku Allah wungkul. Nu saha atuh nu Allah wungkul. Ku Allah, nu Allah. Nah eta teh lain ukur teori. Upami kuatu siri mah karasa. Upami nganukur teori wungkul namina ilmu. Upami tasdek itu ilmu sareng tasdek. Upami karasa mah namina yakin. Yakin. Jadi yakin mah nepi ka karasa bahwa urang teh teu bisa naon-naon ku Allah wungkul. Teu boga naon tapi nu Allah wungkul. Malah ka ditu mah teu aya naon. Allah wungkul. Cenah geuning ieu ge jangkung pendek eta mah ceuk panon. Geuning ieu mah bodas beureum eta mah ceuk paningal, ieu mah seungit jeung bau eta mah ceuk pangambung, ceuk hate mah ceuk sir mah sadayana ge da teu aya aslina mah. Aya sotes eta mah ceuk panca indra gitu. Lamun sirna boga kekuatan bakal kapanggih, bakal karasa namina yakin. Tah naon cenah Bu? Yakin. Jadi yakin teh saluhureun iman. Dari iman mah tasdek percaya bahwa urang teh ku Allah, didamel ku Allah, kagungan Allah, teu aya naon selain ti Allah. Pok diomongkeun la ilaha illallah, dijabarkeun la maujuda illallah, la hayata illallah, la fa'ila illallah. Ngobrolkeun gitu. Diaku jeung ditarimakeun namina tasdek ngan can karasa. Nah, teu can karasa. Jadi karasa mah namina yakin. Ya, sasaranana engke yakin mah ngaluarkeun atawa ngaleungitkeun perkara nu teu pantes dina diri urang. Naon nu teu pantes dina diri urang? Kabisa, urang teh teu boga bisa. Naon nu teu pantes dina diri urang? Boga, urang teh teu boga. Naon nu teu pantes dina diri urang? Aya, teu bisa, teu boga, teu aya. Eta namina yakin. Tentang dina salah saeuseuna kitab tauhid ngaran yakin miceunnan perkara nu teu pantes di makhluk.
Beda jeung iman, ari iman mah miceunnan perkara nu teu pantes di Allah. Lamun perkara nu teu pantes di Allah dipiceunan, eta namina iman. Allah wujud berarti teu pantes di Allah Adam, Kudus, Fana, Mumasalah sareng sajabina. Sifat-sifat anu mustahil. Anu teu pantes di urang nyaeta anu sabalikna teh lamun Allah wujud berarti urang teu wujud, teu pantes wujud di urang. Da wujud mah sifat Gusti Allah. Allah kawasa teu pantes di diri urang kawasa, da urang mah teu bisa naon da nu bisa mah Allah unggul, da buktina kudrat kagungan Allah, iradat kagungan Allah, ilmu kagungan Allah, hayat kagungan Allah. Atuh urang mah teu boga naon dan boga hayat lagi Allah. Nah gitu. Jadi perbedaan antara iman sareng yakin. Ari iman mah miceunnan perkara nu teu pantes di Allah, Allah teu pantes apes, pantesna kawasa. Oh, urang mah teu pantes apes, teu pantes kawasa, pantesna apes. Seperti gitu. Allah aya, nu pantes di Allah mah aya, urang mah teu pantes da aya. Mah sifat Allah, urang mah teu aya. Teu aya hakikatna. Ari cek panca indera mah urang bisa disebut aya, cek panon aya nu beureum, nu hejo, nu jangkung, nu pendek, cek cepil aya anu halimpu, aya anu kerebek, cek pangambung beun aya anu kumaha Bu? Eta mah cek panca indera. Cek panca indera. Tapi yakin mah tah sakali deui yakin mah ngaleungitkeun perkara nu teu pantes di urang. Bisa teu pantes, boga teu pantes, aya teu pantes. Dan nu pantes bisa mah Gusti Allah. Nu pantes aya mah Gusti Allah. Nu pantes boga mah Gusti Allah. Gitu. Tah eta teh kekuatan sir. Lamun sirna teu acan kuat, teu acan dibere ilmu, teu acan caang, jero hatena nembe iman namina teh. Iman mah tasdek ngaku sareng narima. Upami yakin mah karasa kapanggih. Karasa bahwa urang teu bisa naon-naon, karasa bahwa urang teh teu boga naon-naon, karasa bahwa urang teu aya naon-naonana. Dibuktikeun we dina la ilaha illallah. Tos. Salajengna jalma anu kuat sirri, jalma anu kuat sirri sirna parantos kuat, eta teh lahir kaluar. Jalma anu sirna geus meunang cacang ti hadrat Allah Taala katembong keluar. Sabab aya bahasa ad-dohir mir'atul batin. Dohir teh kalangkang batin. Dohir teh kalangkang batin. Cing ari kalangkang Bu. Sok aya nu beda jeung nu bogana. Urang ningali dina kaca Bu. Ningali dina kaca. Kalangkang wajah urang dina kaca. Beda mah jeung urangna. Ya moal mun aya mehong oh berarti urang heula lain kaca heula, urang heula. Lamun dina kaca urang pas ninggal aya nu mehong, urang nyalahkeun kana kaca atau nyalahkeun kana wajah urang? Da heula keneh wajah urang patan kacana nya. Paneureun dina kaca, oh bro, ngan pada katinggalna gara-gara ngaca di dina wajah urang aya nu mehong gitu, aya nu goreng gitu. Eta kalangkang ngaminna. Dohir urang ayeuna pagawean urang eta teh kalangkang batin. Lamun dina dohir aya ceurik teh Bu, pedah dina batinna aya naon Bu? Aya sedih. Sedih heula apa ceurik heula? Sedih heula atau jojo ceurik can sedih asa moal aya. Sedih heula terus tarik sedih, karek ceurik. Mohon kitu nya. Atau sok aya nu ceurik heula. Curik heula kunaon ceurik? Sedih heula sedih engke bisi sedih gitu. Eta mah jiga si kabayan barang ditanya, si kabayan kunaon ceurik, kabayan kunaon ceurik. Leungit parang cenah. Eta parang dicekal ku bisi. Bangsa saya ayeuna ceurik heula. Engke di mana parang leungit jadi moal kudu ceurik. Tah eta mah si kabayan. Bisa jadi. Ya, nu kitu aya urang oge anu gegeran seperti halna hiji jalmi aya anu kamaotan. Urang datang ka dinya ningali baraung careurik. Da urang ge kabita ceurik we. Tah eta mah sabarna ceurik anu lain tina hate. Masa aya kitu Bu. Ningali batur buraung careurik urang ge datang ka dinya kabita milu we ceurik. Sok aya nu kabita. Mun eta mah sanes anu asli. Nu asli mah namina ceurik berarti dorongan tina hate. Hate heula tuluy timbul ceurik sedih heula. Teu beda jiga seuri. Seuri ge hate bunga heula.
di mana bunga teh aya timbul keluarna jadi seuri atawa anu seuri heula. Yang gegeran batur seuri biru we seuri carkat di sana seuri berkatak udah. Da nu asli mah seuri mah dina hate aya bunga. Jalma anu dina hatena aya nur tajalli, jalma anu dina hatena aya kuatus sirri lahir keluar ka tembong. Tah ina keur urang bisa ngabuktikeun urang boga sagede kumaha kuatus sirri nu aya dina diri urang, cirina anu tembong keluar hiji wajhun malihun. Naon cenah Bu? Wajhun malih. Jalma anu wajahna malih. Naon malih teh muncul urang mah marahmai. Budina marahmai. Tah eta jalma anu budi marahmai aslina nu asli jadi ciri tina hatena aya nur ti hadrat Allah taala. Tapi aya nu marahmai tipuan oge nu tadi kan, aya teh nu ceurik gegeran batur ceurik milu ceurik. Batur seuri milu ciri, da ieu mah karek cirinya. Ngan ka tembong ieu mah keur ka urang. Lamun urang merengut wae, manyun wae nepikeun ka hasem wae budina, kahade bisi gara-gara hatena urang poek teu siap narimakeun pangaturan Gusti Allah. Da lamun hate urang narimakeun kana pangaturan Allah, naon sagala nu terjadi datang ka urang tangtu moal lepas tina kanya Allah bakal marahmai. Boro-boro anu amis nu pahit oge lamun yakin Allah ngerasakeun moal lepas tina kanyaahna urang bakal marahmai budi. Ya, sanajan anu pahit. Urang ge kapan ari yakin aya kalusan mah dinu pahit sok daek ngeureuyeuh nya. Ku dokter dipasieun obat pahit. Da ngeureuyeuh we dituangnya. Naon sababna? Yakin dina pahit eta aya ka sae? Ku Allah diberi pahit kehidupan, diberi pahit usaha, diberi pahit naon wae. Tapi ingat Allah taala ngerasakeun moal lepas tina kanyaahna, naon nu terjadi eta teh aya latifna, sanajan pahit, sanajan paham, hate bakal marahmai terus. Naon sababna? Yakin ieu teh kanyaah Gusti Allah, ngan kanyaah Allah aya kalana pahit gitu. Ngan urangna husnudon nu pahit ieu bunga jika ka dokter ubar teh aya kalana pahit. Ngan urang husnudon ieu ubar sanajan pahit ge aya manfaatna. Dikeureueuh we bari mayar. Bayar mahal, diuyup pahit, keureueuh we. Karena hate aya ridho. Pengaturan Allah nu datang ka urang seperti kitu. Namawi pedawuh kama man lam yar ani amabi wujudiha sanes mandonna inpika kalutpian qadri padalika likusuri nadrihi. Jalma anu boga sangka pangarsa Allah lepas tina kanyaahna eta teh salah sahiji panon hatena poek hartina teu boga kuatus siri. Dan mun boga kuatus siri naon rupa nu dikersakeun ku Allah itulah pilihan Allah, itulah yang terbaik ke urang. Gitu. Hiji tah. Naon cenah Bu? Wajhun mali. Budina marah. Hartina narimakeun aturan Allah marahmai bunga wae sabab sagala ge Allah mah moal lepas tina kanyaah. Najan pahit gitu najan komoy nu amis mah teu aneh marahmai kepada amis mah punya ieu palebah anu pahit. Kadua yadun sakhi. Jalma dunya hatena aya kekuatan nurusir atanapi kuatus sirri yadun sakhi. Tangan lebar, lain panjang. Tangan panjang mana? Panjang leungeun cenah. Panjang ieu malah sanes panjang, lebar tangan. Lebar teh naon tadi? Teu lebar teh lebaran. Lebar ka batur eta tangga baraya fakir miskin makan tenang budak yatim mah kan tenang. Nah, emot kadinya eta yadun sahi. Naon sababna bisa sahi? Sabab hatena yakin naon rupa anu dikaluarkeun ku urang ieu lain miceun teu pupuguh. Lamun urang aya dina ikhlas, ieu teh ngarupakeun tabungan jeung simpanan anu ku Allah taala dibikeun kontan balasanna.
Mohon ibu sok yakinkeun lamun urang sedekah rek dibalas ku Allah kontan. Teu engke wae ke di akhirat. Urang mah ta eta salahna manu mata urang teu semangat sedekah teh komo ayeuna kudu ngabagi-bagi teu pupuh kurang semangat ya naon disangkana dibayarna engke. Ayeuna kurban naon lebaran haji muncit sapi buruhanna teh engke. Teu moal semangat ari buruhanna engke mah Bu. Moal semangat tuh geus semangat teh ngaluarkeun ayeuna buruhanna engke mah. Jangan naon. Lamun urang ngayakinkeun naon rupa nu kurang dikorbankeun buruhanana ayeuna insyaallah semangat. Urang percan dan ganjaran ayeuna. Asa-asanya. Sabab urang ngaluarkeun kamari ge muncit sapi urang 3 da teu aya sugan jadi 10 sapi. Henteu anggar mah jelas bakalah jadi eueuh we duit nu tadina boga dibalikeun kana sapi dipencit lebaran haji jadi leungit punya. Kunaon Bu? Padahal cek katerangan bahwa kebaikan termasuk sedekah ku Allah moal dianjuk di cash di kontanan. Tapi urang kan teu ngarasakeun eta. Ieu masalahna urang mah nyangkana balasan ti Allah teh kudu sarua. Lamun urang ngaluarkeun duit, meunang duit ngaluarkeun sapi, meunceut sapi, meunang deui sapi. Lamun kitu ibu ripu. Balasan ti Allah pan pangleutikna 10 coba. Urang meunceut sapi rai tahun hari takena dibalas kalau 10 tadinya sapi hiji menang 10 pan ribu urang. Beuki lobanya. Kaluarkeun beuki loba. Lamun ganjaran kumaha rupakeun anu sarua jeung urang ngaluarkeun ripuh sabenerna. Justru pilihan Allah anu paling sae. Balasan teh Allah nu ngatur mana anu manfaat, mana nu maslahat. Teu kudu nu sarua. Urang mah ayeuna ngaluarkeun duit 100.000, kayang teh meunang 10 kali lipat berarti 1 juta. Ngaluarkeun 1 juta ayeuna meunang 10 juta. Lamun ganjaran ku saperti kitu ripuh, komo ngaji coba. Lamun ngaji urang ganjaranna 1000 kudaeun, 1000 kudaeun teh berarti sabaraha miliar Bu. Sakali ngaji menang 2 miliar, sakali ngaji menang 2 miliar. Total ripuh nguruskeun duit berenang Bu. Kalah ripuh beuki loba mah. Lain teu diganjar ngan ganjaran Bu. Allah nu ngatur mana nu terbaik keur urang. Mungkin sebagian aya ku rezeki deui kitu ku milik deui. Seseueurna mah teu kudu kitu ganjaranana. Ku kamuliaan mungguh Allah gitu. Urang diaku sebagai kekasih Allah, diaku sebagai hamba Allah, itu kemuliaan anu paling hebat. Atuh kapan urang ditaros ku anggota dewan ge meuni bunga punya. Wah, ibu di jalan aya mobil plat merah ngelaksonan. Wing teh atuh wae dewa di provinsi. Wah, kan urang reus nya. Boga dewan di provinsi nanya pira kadang ngelaksonan kababaturan nepikeun ka nempat dada aing teh wa abuh taje. Reus bunga Bu, boga wawuh wungkul komo nyobat sumping ka bupe urang. Aya bupati sumping ka urang, aya wali kota ka urang. Beulah tetangga di bejan. Yeuh, abi mah kasupingan bupati kamari. Wah, reus Ibu bangga. Wawuh komo. Ayeuna ku Allah kabayang teu? Allah anu maha sagala-galana urang diaku ku Allah. Sebagai ahlina, sebagai kakasihna, sebagai hambana. Rek teu mulia kumaha, rek teu bangga kumaha. Tah itu balasan-balasan ti Allah anu paling ageng kamuliaan eta. Ada urang mah kudu dijaga zaman Nabi Musa teh punya. Zaman Nabi Musa geuningan atuh sidong ingkeun ngepungkur ge. Ya jalma anu kakanya Nabi Musa sumping hayang didoakeun supaya jadi jalma beunghar geuningan atusnya. Atuh cenah Gusti, Nabi abi teh doakeun hayang jadi jalma beunghar. Oh, cenah Nabi Musa teh beunghar-beunghar geus kieu hayang ngajaran Nabi mah. Nabi Musa langsung ngarkes ka Allah. Ya Allah, ya jalma nu hayang ngasaan beunghar. Heug ceuk Allah Ta'ala ku kami ngabara dibere nangan satahunan. Asa sok dengkeun gambar nya. Ceuk Nabi Musa heug dibere beunghar nangan satahunan ceuk Allah teh. Dibejakeun ka eta jalma. Ya mang cenah heug ceuk Allah dibere beunghar nangan satahunan. Cik kira-kira ibu lamun ibu dibere beunghar satahunan ditarima mah. Tapi ceuk Allah ieu mah. Lain ceuk Pak RT, ceuk Pak RT urang can pati percaya. Untuk pada KM erek beunghar ngan sabulanan. Percaya ti Allah. Langsung cek Allah teh heug erek dibere beunghar ngan satahuneun. Kumaha eta jalma? Ditampil langsung
Siap cenah bae Gusti, satahun ge nu penting mengajaran Nabi jalan jama beunghar. Namina anu nagu KB nya kaya baru euy. Oh KB orang kaya barunya. Cing urang lamun jadi orang kaya baru kumaha Bu? Kira-kira ieu mah kira-kira urang kabayang teu lamun urang jual-jual jadi beunghar we ayeuna. Pisan beunghar enak ya teu beunghar. Nu leuwih ti kieu nu tadina teu pati boga jadi beunghar pisan OKB teh. Jigana ka tukang baso unggal ingat ka mall unggal usik. Terus jigana lamun urang Tasik duka urang dieu. Urang Tasik. Di zaman Kanjeng Nabi Musa teh zaman daripada beunghar satahunan siap ditampi, siap diterima. Kumaha geus beunghar Ibu? Wah, OKB atuh. Orang kaya baru. Bek manehna sodako. Bek nanti soda. Bro, kadi segala dibantu, segala ditolong terus budak fakir miskin terus yatim terus dibantuan. Berjuang terus bebeakan. Jadi kekayaan anaknya capek dipakai berjuang. Dipakai soda kaya urang insyaallah begitu bener teh. Pereh, Bu. Orang modal lain mata walau tidak ada beunghar tidak itu niatna bisa teh. Kalau beunghar teh teu dipake kitu. Teh eta mah dibere teh kitu. Terus dipakai sedekah, dipakai berjuang. Gancangna carita nepi ka 1 tahun. Hari ke 1 tahun teh kumaha. Cek Nabi Musa, "Mang, seueuh saminggu ya 1 tahun." Seueuh saminggu duh kami teh ngetang. Malah balas sibuk nguruskeun we sedekah, geus saminggu leuwih ti 1 tahun. Jong, bukan mak karep we. Atuh Kanjeng Nabi Musa teh usul tunjukkan ka Maha Suci, ya Allah. Dan ngabejaan nya Allah kudu bejaan, Allah kuningaeun. Ya Allah dibejaan. Ya Allah cenah itu jalma teh saminggu leuwihna tina 1 tahun saur Gusti kapungkur cenah 1 tahun dan beungharna. Ya geus leuwih saminggu tapi beunghar keneh. Ari Musa teu apa, pan manehna mah boga rezeki beunghar kitu teh dipake sodako. Jadi ku kami dibales terus. Di mana sodako langsung dibales, sodako dibales. Atuh kebeungaran teh nu tadina 1 tahun teh dibales sama 10 kali lipat jadi 10 tahun. Waktuna, encan jumlahna nu potok buki beunghar terus. Urangnya Ibu lamun kitu menjaganan teh sataek sodako teh. Karasa ayeuna ngaluarkeun brek jadi beunghar teh. Kitu da teh dikeun karasa Bapak. Kunaon pangna teu karasa urang? Kamu ditanya, kunaon pangna urang mah sedekah teh atawa kebaikan teh teu karasa? Hiji mental urang can puguh kuat. Hiji mentalna can puguh kuat. Naon make can puguh kuat? Buat ting urang mah lamun aya sedekah langsung diganjar nu lakcang yang dina ceuli beureunan deuleu aing teh cenah tah sedekah deuleu ladang sedekah. Nya bakal sombong urang mah, hati bakal ujub. Bakal boga rasa loba kebaikan. Tah, eta mah kuat mental mentak cekalung geus teh mah. Lain teh dibalas ngan moal kudu kieu dibalesna, lamun dibalas kudu kieu mah ka mana mah ngararapung. Gitu. Kunaon balasanna kudu leuwih alus monggo Allah. Hiji, kadua, teh nu paur mah nu kadua. Mungkin sedekahna teh dibales. Ya kudu kitu sedekah teh nyari teu ikhlas. Da bisa jadi dibales. Hari teh ikhlas itu teh dibales. Nah mungkin sedekah naria, mungkin barang-barang berena ujub, mungkin asa urang anu boga kebaikan, ujub kan? Da sedekah teh ti urang nu urang duit anu urang disedekahkeun ku urang, ujub kan? Kitu teh ya kaikhlasanana. Jadi pangna teu karasa teh memang teu dibales. Pangna teu dibales karena mungkin masalah keikhlasanana tanda tanya. Jadi dibales teh. Setelah balik deui kana nu kadua ku katilunya. Wajahna ceria, anjeunnya. Kadua tanganna lebar, katilu lisanna. Lisanna lembut. Jalma nu dina hatena aya watu siri kana lisanna lembut. Lisanna memberikan kesejukan, lisanna memberikan kenyamanan kanu sanes. Kanu ngupingkeunana henteu garihal, kasar, pinyerieun. Tapi dah aya jalma anu kasar tapi karasana nyaman. Aya jalma nu lemah lembut tapi nyeri ke baturna teh. Nah eta tergantung kualitasna
ucapan we eta mah benten. Ngan lamun dina hatena caang, dina hatena aya kuatu siri, lisan teh bener-bener nyaman, lembut, memberikan kenyamanan, memberikan solusi, memberikan kesejukan keur anu sanes. Anu opat da cirina teh beunyan kurang perlu diperatoskeun. Qalbun dzakir. Qalbun zakir. Hatena selalu eling. Naon sababna? Sagala anu kapanggih ku panca indrana langsung tembus kana hakikatna. Nu mata eling bae. Eling teh sanes nyebutan Allah, Allah, Allah sanes gitu. Naon perkara anu kapanggih, anu karampa, anu karasa, anu kakuping langsung parat kanu ngersakeunana, parat kanu kagunganana, parat kanu hakikatna. Jadi dikir namina. Dari dibaca Allah-Allahan dikir mah. Tapi hate ningali karena hakikatil wujud dia. Nah, hakikat ayatna eta perkara. Nepi ka karasa, kapanggih, bukti bahwa teu aya deui salian ti Gusti Allah. Jadi eling salawasna. Urang mah sakapeung mah urang ya urang Tasik Bu. Sakapeung mah keur nyebut Allah ge teh inget ka Allah nama. Daya babacaan ya Allahumma rzuqni wa aqliq we robbana atina fid dunya. Lu aqliq neangan pangeran da kalau nu teu inget nanti robbana atina teh duit we nu dipentana. Allah mainkan rezeki pisama panjiru Gusti lamun rezeki abdi di langit kubrakeun nu katempo teh gepokan we. Pangeran mah teu kapanggih. Padahal nu panggeulana teh robana, pangeran mah teu kapanggih. Da rasana jauh padahal Allah Taala pangdeukeutna. Buktina diri urang teh kapan? Nah, damelan anjeunna diayakeun ku anjeunna, diatur ku anjeunna sabab Rabb teh Allah unggul. Rabb teh nu ngatur urang. Teu kapanggih Rabb anu pangdeukeutna. Nu kapanggih malahan teh ya nyata nu dipentakna. Ta anu qalbun dzakir, nyaeta anu akibatina kuatu sirri salawasna hatena melong terus, eling terus ka Gusti Allah. Yo urang buktikeun, urang korehan, urang rasakeun aya teu wajhun malih, yadun sahi, lisanun layyin, qalbun dzakir dina diri urang. Eta teh barokah tina Ramadan. Barokah tina Ramadan. Rupina urang cekapkeun sakitu bae, urang sakedap deui urang mayunan Idul Adha dan ayeuna mah kantun persiapan lebaran teh lebaran Idul Adha. Idul Adha mah nyaeta lebaran kurban, urang sasarengan ngestokeun kana panggilan Allah, ngestokeun kana panggilan Rasul, nepi ka Rasul mah ngancam saha jalma anu boga kajembaran tapi dina Idul Adha teu ngalakakeun kurban. Cenah kade tong deukeut-deukeut jeung kami cenah. Ulah deukeut-deukeut jeung kami. Karena tempat sholat kami jauh ke itu. Gitu. Lamun urang kagungan jembaran. Hartosna artinya aya kaleluasaan tina kaproyekan urang nyisikeun. Yuk urang sasarangan mudah-mudahan Allah maparin rezeki anu barokah ka urang sadaya sehingga urang dina Idul Kurban anu bakal dongkap bukti keberkahan rezeki urang. Biasa urang disisipkeun sebagian kanggo berkorban. Sakitu anu kahaturkeun kirang langkung hapunten anu kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.